Karena mobil mah leueur da ka dieu mah nya. Sesah. Wih, di mana itu teh? Kan nu hajat? Ya. Oh, di paling mana nu hajat? Mau mangga? Karena mobil mah leueur da ka dieu mah nya. Sesah. Di mana atuh ieu teh? Oh, asa mah di mana? Oh, tadinya. Oh, sugan teh bade ka nu hajat teh dieu gitu. Oh, tos di nu hajat. Iya nu bade hajat. Oh, ya Allah. Mangga lajeng. Nah ini kawan-kawan, ini menuju ke yang hajatan yang soal licin di sini. Bawa motor tahu itu nggak, mobil kayaknya nggak kuat sih. Tekanan motor leurnya. Oh caket, juga nih tekanan motor gitu, beda leur. Kali teh pepegat nya. Iya, pepegatan cari mana teh. Karena damal di ditu di mana jadi kita anu geus enggak. Iya, oh jadi sareng si emak ari si. Untung nama hiji mah nya. Ari mah kaula teh tilu di ditu di bumi napan terus ka luhur bumi. Kalau nu hiji tu di kuliah hiji da si. Nian ieu teh saya nu kuliah. Jodohnya enggak terterangnya. Asih bumi tapi di belah mana bumi teh? Tadi oh di tongo. Tanya nu anu eta nu video wae teh. Nya nya. Ah, sabuntut. Ih, wes teh. Jadi katunkeun ku urang mana pan mae sataun setengah konten. Nya. Tokay juga di wae ka urang kali. Nya nepi uih cici akan. Nya nya. Ci akar teh paling mah tebih ti dieu. Nya di. Nya caket deh ke pongkong. Oh, nya. Di cicadasna. Nya.
jodoh mas teh aya nu terangnya punya. Nyata tuh. Ibu lajengnya sok nyusina bu. Tebih ka dieu jaman teh nya. Mohon tebih maruhan gitu. Da ieu mah di dedeh hungkul meureun Cina nya. Ari batu mah sagala raduhan di bumi, ari ieu mah da maruf atuh aki-aki tadina barangkali bade-bade teu di teu deui. Gacan. Sok lajeng bu. Buka pada di mana betah, ngaji betah. Sepuh kieu mah. Nya, nah di murang kali wae lah ieu. Ngiring. Ibu nuhun ibu, lajeng. Jadi kecainya jauh banget ke sini nih kan bang, lumayan ya. Soalnya licin-licin nih jalannya juga nih. Lumayan tuh asap banyak. Dipahat lah. Ieu teh kain naon mitu askeun nya? Tokis. Tokis. Bu. Ngiring deui ka dieu. Jadi ini kain keras nih kan, Bang. Kada seur kayu bakar nya. Ya, tapi dah salubur di dia mendingan. Capek di kampung mah. Itu nak munak. Ya. Tapi yang penting mah sehat we nya. Ya. Saya eta bang-bang nama. Ya. Serezeki sehat. Aduh, Pak. Kayaknya ada daun. Daun. Oh, iya mah ngadamalan daun. Daun. Panen pangintannya damang, Pak. Alhamdulillah, Pak. Sok lajeng, Pak. Karena batu, karena betul. Ya, so. Ya. Ya. Tapi mereka dia nuturkan si ibu. Mereka kebon si ibu mah. Panen naon di kebon teh? Oh, ngore di huma panginten nya. Sok lajeng eta. Lumayan nanjak nya. Jadi ini si ibu mau ngored. Kalau di sawah mah ngaramet. Lamun di gudung mah minoknya. Ah, penting mah sehat terus rezekinya. Ya. Ah, we mah ieu we ieu teh ya ieu. Sok laju bade ka mana tuh? Ah, bade ka Cibumet. Mau emang apa enggak? Dari kamarana tuh? Kaserang, kasawah. Ya, kasawahnya paling mana? Paling di Tongo. Oh, kahanapnya. Sok lajengnya.